Nang, Euy, lain ieu pagawean alusnya, ieu jeung itu tuh. Tuh jeung itu tuh nu belah ditu ieu teh ieu posisi jeung itu teh alus tuh. Nah, udah teh jeung ngomongkeun aing. Aya naon masalah naon make ngomongkeun aing eta teh jeung goreng. Lain ngomongkeun di dinya ieu cekeng pagaweanana reaktif ieu. Lah. Teu salah sangka ieu cekeng pagaweanana. Ira maling nangka aing. Ha, ieu. Ya nu nangka mah paling ku eta ku Ba Ajing di dieu mah. Tira ada tara teu beuki nangka sok kemung aing sok ieu ya asam lambung kitu we sungut teh kaos sungut awewe wae. Lain salah sangka ieu ieu nyaritakeun ieu pagawean cekeng alus ieu teh ieu. Kawas sukut. Bisa. Henteu teu maling nangka aing henteu. La ilaha illallah. Maling nangka. Naon nang jadi salah sangka kitu nang. Batur mah ngaluskeun eta. Ngaluskeun ieu nya urang mah ieu. Teu maling nangka teh tadi oge. Nangka Mang Agus anu kamari nu di ditu nangka Mang Agus leungit. Aduh ka urang mah da lain kadinya yo. Lain kadinya. Ku ba kudu kudu di gitu digotong we gitu yuk. Wah. Ah teu bener. Nangka Mang Agus nu di mana? Cek di dieu teh kieu yo. Ieu pagawean teh alus bakal diulem ka Bandung oge. Teu ngeunah aing kobo ieu jeung ka nyanung nu teh raribut ah. Sa nu nyanung. Lah ieu tong boro-boro nyanung hiji ge aing mah hararese. Aduh salah wae yo. Pagawean teh alus bakal dionang ka Bandung eta teh. Teh nyanung mani beak karep ngagogoreng teh tadi nita maling nangka. Mang, yo. Tas kieu ya salah sangka si ieu mah. Henteu, henteu aing teh maling nangka, henteu nangka saha atuh. Euy, da urang mah teu eta teu ngagorengkeun nya urang mah geus puguh ngaluskeun cek urang teh nya nang. Menang ka Mang Agus non teh Mang Agus mana nu? Coba kalah ka Mang Agus non teh. Cek urang teh ning nya lamun oh iya meureun mang atuh tong sok salah sangka ku careuh meureun atuh. Nang teh nya careuh jigana mah. Ieu mah. Ya. Nyaritakeun ieu pagawean cekeng bakal diulem ka Bandung kitu kan nanang teh. Henteu atuh henteu nyanung deui urang mah nya naon aing. Mang, nya ngewa naon, mang ngewa naon ka urang nyangka maling nangka, nyangka nyanung. Kalah salah sangka urang balik bisi pasea urang mah balik nang ah. Naon ting teu balik ting hirup teh. Kitu garoreng sangka hirup teh kasungut naon ngomongkeun cenah maling nangka nu Mang Agus, ya bening nyanung. Ah.